Aing mah keur mah pemula tamah-tamah dibere ayeuna goreng wae. Sakapeung mah da meuni rudet kana otakna ge da. Hayang ngabeubeuetkeun jeung HP-HP-na. Kan geus era aing teh tetangga geus pada apaleun tukang konten. Nah giliran erek naon kitu pas giliran nembo dashboard mana dolarna teu nararempel. Terus iklan oge jadi euweuh we kunaon nya teu ngarti. Teu ngarti mah konsisten konsisten kan aing teh unggal tiap waktu oge konsisten terus ngupload tapi kabuktianna mana. Piraku aing teh terus-terusan konsisten make hararese kieu teu ngarti-ngarti.